Caritana ieu cai asak dak nya beak euweuh sakalina teko euweuh na galon lesang. Biasa bae dak ai jelema ngedul mapanan mah nyampe sampe lesang kakarak panaheur deui atuh ja pamilih aing mah pan endung teh blak nya unggal poe niup seudeuh ja parangsa ta barabe teh ya. Atuh mending meuli burung teh eta ai barabe mah nya, tapi aing mah lain kitu dak, aing mah endung eta cai beulian ja parangsa aing mah pan teu ngeunah. Laju bepen nya biasa mending keneh berkorban seperti ieu dak, heueuh, naheuran cai babaraha panci laju pan lumayan dak, teu kudu naheur cai bae nya, heueuh, kadang mah sok saminggu kadang mah 2 minggu awet pan ai teko pinuh jeung galon pinuh mah. Jeung untungna bae nya dak ieu bareto aya nu ngalaan kayu di pipir imah, heueuh, di kebon kolot ngan alhamdulillahnya nanya dipangmotongankeun tah ku si tukang kayu ieu si suluhna laju be pan diakutan bedak ja lumayan he, jam meuli mah pastina mah mahal, ieu mah pan aing geus aya tinggal mawaan pan lumayan tuh, heuh, stok suluh mah dak aman.